Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya di Gang Leuwih Saeng. Tuh nomor tilu iya anu jantan ngarumaos tim suksesna iya turun tuh tuju diomekeun. Yang Eri saruntuh di tuku angin. Ka tim sukses engal. Ka tim sukses nomor 2 jeung ka nomor 3 iya benerna raruntuh. Tuh kur iya nu ajeg teh unggul.